bersih beberes rapih ya teh. Sampah selalu banyak. Sambil menghangatkan mata. Anu tadi di HP teh anu nyaritakeun Nyata kenaon? anu nyaritakeun anu ngahir-ngahir salat Naon? salat fardu Di mana? urang sok ngahir-ngahir salat. Oh tadi di eta Duka timia duka ti saha di YouTube di eta grup duka milih mohon cacak-cacak nu sok salat dibruskeun kana neraka tapi akhirna aya nu ngajamak rambutna kana sirahna. aduh batuk nih. Saha eta teh salat urang anu di akhir-akhir. Kunaon yang datang terakhir terlambat pan maneh ge teu urang mah pan maneh ge sok ngahir-ngahir salat cenah kitu. Lamun bisa mah urang ge ulah nepikeun ngahir-ngahir salat. Cacak-cacak anu sok salat oge dikanarakakeun. Komun utara. Komo utara pisan.